dadaku sampurasun ka Gusti. Welas asih kana sifat Rahman Rahim, kana sifat Rahman Rahim. Nduk kagungan usik malih simabdi saparah kangaja. Kumaha Mama Ika ngidoa kenapa nada Gusti siloka kukus nungalona tawispa bakti kadiri Allah nada dikiatkan tega ngoni ngariksa seni ampun ting urang Cibeduh kumaha darama dipaparina jalan ajang anu di pirida ku Gusti donongan lano dipi rido ku Gusti dina iru kahirupa walau atama talang raga pucuk kembang apa besi anu sami padaku mau ceng kumaha cina salahin acu langingku kerasan Gusti sadaya kahirupan ayat bapak hajat ibu hajat anu hadir cara jengma dajak cirinma amin ya robbal alamin moga Gusti